Beda huruf nu tilu teh lamun alif samemehna kudu dijabarkeun, lamun wau pae samemehna kudu dipeeskeun, lamun ia pae samemehna kudu dijejerkeun. Eta nu tilu teh disebutna syarat huruf mad sareng kaidahna kasru qablal ya wa qablal wawida syartun wa fathun qabla mempeng emut koidah mad farinya on serat. Intinya na buku teh aya koidah mad fari. Isi kaburu hilap deui. Wal akhurul fari. Bari diserat mangga, bari ditalar mangga. Sabab dekat ini ada. Sabab kahamsin au sukunin mujala wal alul far'iyu mauqufun ala sabab kahamsin kunin musjala musjala mauqufun mauqufun ala sabab kahamsin au sukunin musjala musjala Thank you.
Tos? Nah. Kan di luhur teh wal madu asliun wapar iyun. Made aya asli aya par'i. Wasami awalan sareng dinamian. Awalan anu kahijina teh tobiian mad tobii. Tuluy ieu wal akhoru sareng ari anu sejen tegas nama anu kadua al par'iyu eta teh mad par'i ngaranna teh. Kumaha ari mad par'i? Nya eta maukupun mad anu mikabutuh kana ala sabab, kana sabab. Naon sabab teh esina? Kahamzin sapertikeun hamzah au sukunin atawa sukun musjala barina mutlak. Maka orang mah nyebutkeun kulantaran sabada huruf mad teh kapayuna aya hamzah atawa au sukunin kapayuna aya sukun maka dinamian par'i. Tah kaidahna teh ieu wal akhorul par'i maukupun ala sabab kahamzin au sukunin musjala. Asalna mah ieu teh sababin nya, ala sababin nyambung ka luhur. Ngan lamun dibaca sababin engke bakal jingjet sababin kahamzin au sukunin musja. Talana teh kabagian, maka lidaruroh madarat nadam, nadam nadom sabab kahamzin au sukunin musjala. Oh kartosna mad par'i mah mikabutuh kana sabab. Mad par'i mah mikabutuh kana sabab. Mad par'i mah mikabutuh. Mad par'i mah mikabutuh kana sabab. Mad par'i mah mikabutuh kana sabab.